Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Ua Tatang ayeuna nincak bagian ka-25. Mitra sadaya, jep sora jin balaka cabak jempe. Kasambungku sora sasatoa nu aya di eta leuweung geledegan. Kuniang nyiruk mini meh bareng narangtung jeung si Sebul, harita monyet jeung lutung nu aya dina dahan kiara jeung tangka caringin. Ngadon jujur alitan dina dahan malah aya lutung anu keprok sagala. Bari ting cerewet si janu ngeprokan ka nyiruk mini jeung ka si Sebul. Geus kitu mah leos arinit ningalkeun eta patempatan. Tapi saurang oge eueuh nu ngaromong duka dumeh deukeut keneh kaurut pangajarahan duka hoream ngomong nya atuh geus aya sababara meterna ti eta tempat ujug-ujug celeng aya lutung luncat tina dahan kiara kana tak-tak si Sebul puguh we sasat nyiruk mini leumpang nangarandeg harita teh ngarandeg meh ampir-ampiran rek ngacerit reuwas kunu luncat kana tak-tak si Sebul disangka mah macan tutul atawa disebut meong congkok si horeng lutung. Astagfirullahalazim, Sebul, eta lutung tina tak-tak, kada bisi nyakar. Nyiruk mini mang hariwangkeun inggis lutung nyakar kana beungeut si Sebul. Ya ilah ka ilah, nya tu lutung di ngadon luncat kana tak-tak cina. Dulu eta cu, luh, kalah nangkep kana punuk. Rek milu mani si lutung. Si Sebul nanya kawas kajelema lutung bisada ak-ak nguk-nguk. Bari huluna ungut-ungutan taksiran lamun di manusia mah nyebutkeun nya rek milu. Milih ceuk kuring meunang lutung. Teu karena ditewak ti naon ieu mah mangkeuning kuring mah resep kana lutung teh. Tuti kali buntutna mun dilempai kieu. Aduh, nasib ye untung ye. Heuh milih gede ih. Cek siba Sebul harita para mitra mani ato. Si Sebul masuk resep da ceuk mah teu sieun. Sokanya ecagun deh, sina ini kajeng baturna. Nyiruk mini nitah ngelepaskin lutung. Cag lutung di ecagun ku si Sebul nu maksudna sina lepas. Nyamperkin baturna, tapi lutung anggur luncat kana tak-tak bari disada ukukan. Tuh ce, dah kumah tuh. Di ecagun ke kalah luncati kada tak-tak. Kenwela urang bawa ke lah pikir-pikir baturin. Sugan bisa ngebantu-bantu ka urang. Oko satu ke saruai mahluk Allah kene pan. Tema si Sebul tului arinit tei. Saja jalan lutung nuker anyet cele dina tak-tak si Sebul teh siga nu noelan kada tak-tak nyiruk mini atuh puguh nyiruk mini pupurungkutan sieuneun
Sebul mau nyakar ke Ece. Eta gering noelan wae kena tak-tak Ece. Sok sin ngarangsang ke Ece. Noel cuci lah kulari hurian we. Gering tu nanaun ke kuring we ta. Ya, komo lah mau diberi hakannya ni. Mau te terus nurut we ce. Nyangke diri tu dilebak. Urang nyimpang heula ka warung. Nya, urang ngopi heula bari sugan ayah cau kersi utun. Tema nyeruk mini terus kebat lalempang. Sanggeus peak nyorang pudunan. Anyog ka jalan ronaan didinya aya warung renengang. Samalah katingalina aya sababara urang lalaki nuker ngadon ngopi bari ngawarangkong. Gek nyeruk mini jeung si Sebo dariuk luareun warung dina bangku awi. Sedeng nu sejena mah diuk marisah dina bangku nu hiji deui. Ari nu boga warungna saurang awewe tengah tuwuh. Pok nanya ka nyeruk mini bari rada suraseuri amis budi. Bade ngaleut naon Ucu nu geulis? Pokna. Nyunkeun kopi we dua gelas, Ibu. Tema nyeruk mini bari ngarongkong cau dina gantungan sarta nyokot hiji. Celeng lutung luncat kana lahunan puguh nyeruk mini ngarenyag. Ece mun aya kurangna kareut ta? Kulutung-lutung we sieun. Heug bikeun ce jauhna. Moal teu nurut gerak ka cece mah. Cek si Sebul nyeung seurikeun atuh song nyeruk mini ngasongkeun cau ka lutung kawas kumanehna. Kalawan kumanehna dipesek terus dihakan bari matana ngareretan kana beungeut nyeruk mini. Samalah ayeuna mah ku nyeruk mini make diusapan sagala. Sedang batur nukir ngaropi ting palencerong ka nyeruk mini nukir ngusapan lutung. Sabagian anu ting kecewis duka ngomong naon sabab teu kadenge ku nyeruk mini jeung ku si Sebul. Harita si Sebul jeung nyeruk mini ngaropi goreng ulen. Suruput si Sebul nguyup cai kopi meni nyuruput. Udung heng nyuman eh. Cek si Sebul nawaran nginum ka lutung. Utung ak-ak uk-uk lutung denemalan disada. Atu nu boga warung nyerengeh seuri taksiran ngarasa lucu ku lutung si ganu ngarti kana omongan jelema. Ih hayang cai naon mah hayang kopi? Lutung nemalan malah make jeung keprok sagala. Ih hayang lucu lutung. Hebat ieu mah. Duh, sumuh nyai eta lutung sapros anu ngartos wae. Tuh sareng keprok deui. Si ibu nu boga warung ngaheuheuy. Lutung ti mana Ucu? Pokna deui. Ti dituti pasir, Bu. Tema nyeruk mini bari ngucurkeun cai kopi kana pisin keur lutung. Kenging newak Ucu. Sanes kenging newak Ibu kawitna maluncat kana tak-tak ieu pun dulur. Diecakeun ge ti dituluncat luncat deui kana tak-tak nya teras we dibantun. Tema nyeruk mini tuluy nginum. Minuman lutung meni kadenge lutung cuplak ceplak. Yeuh, olo-olo sia make make hayang cikopi sagala sia utung. Aing mah aya we lutung aing cikopi. Cek si Sebul. Musapan hulu lutung nukeur ngahenen dina lahuna nyeruk mini. Diical ka dayeuh ge moal teu pajeng nyai. Komo diical ka direk teu direnten mah. Mun ka direnten tang tos digaleuh. Cek si ibu. Nu boga warungna atuh aritas nyarita kitu ai celeng lutung luncat. Bari disada ngacirewet. Luncatna kana da dasar. Puguh si ibu nu boga warung ngacerit reuwasieun direweng. Ngan gancang ku nyeruk mini dicokot kalawan diusapan tuluy lutung ngahenen deui dina lahunan. Harita si ibu nu boga warung ngaleleper reuwas bari nyabakan dada sorangan. Punten we ibu ngareuwaskeun ka ibu. Pami dijalmi mah rupina amek wirehe saur ibu biwarang diical. Neng wios da moal naon-naon eta mah mung nyingsieunan panginten. Nyeruk mini ngagelenyu imut. Bila sok diajar galak si ari hayang milu ka urang si utung. Kieu moal bari hakaneun si urang. Tong galak ari kanyu tara ngaganggu ka maneh mah atuh. Kajaba kanu jarahat pek rewe gusia. Si Sebul ngomongan ka lutung bari ngasongan goreng ulen sapotong. Lutung nemalan bari nampanan goreng ulen tuluy dihakan. Heuleut setengah jam ti sabada nyeruk mini jeung si Sebul ngaropi. Torojo dua urang lalaki nyaroren bedog. Nu saurang pangawakan jangkung seseg, saurang dipenek DDP pergel. Mareke iket barengbang semplak, calana pangsi kampret hideung. Dirangkep ku kaos belang-belang. Keuritan beungeut jawara jelema gararang. Gek dariuk gigireun si Sebul bari suku sabeulah ditaekeun kana bangku. Pok nyarita menta cai kopi kanu boga warung. Si horeng eta rampog anak buah pasasmita nutas meunang pancen pikeun ewak Mang Darta. Cing menta cai kopi euy, aceuk dua. Sing lekoh sing amisnya. Pokna bari ngalaan cau sasiki tuluy didahar meni cacamuilan. Mangga Ujang.
tema si ibu nuboga warung, tulunya cian cai kopi dua gelas kalawan dituna hareupeun dua orang sema, nu kakara daratang. Nu saurang harita ngopi goreng ulen meni bebelewekan siga nu lapareun can mangih barang dahar. Lain euy, nu ngaran si Darta teh bandar kumaha manusana euy? Cek nu saurang nanyakeun ngaran Darta. Nyeruk mini curing hak samalah si rerewet jeung si Sebul. Harita si Sebul ngicupan ka nyeruk mini bari ngantelkeun curuk kana bibirna. Dah, nyao ceuing dewek ka kana nyaho ngaranna. Kitu ge cek mamanya nyai atuh, tema nu saurang. Saha mamanya nyai teh? Ku si Abah basa Smita, pan dewek mah. Ari nyebut ka si Sasmi ka basa Smita teh, mamanya nyai euy. Nyaan dewek mah can nyaho irung-irungna acan ka ngaran si Darta teh. Pikeun bae tong mikiran teuing tangtuna ge sanajan ngaran Darta jangkung badag saluhureun dewek. Geus ambrok mah moal muringis deka. Ongkohan dewek mah satiap nyingkap hareupan musuh tara unur sasiku, tara ngejat satunyang beas deuleu. Cadungungku karam dempak dewek kudu ngaletakan di pakalangan mah. Heeh, kudu ngaletem di pakalangan mah. Keheula euy, keheula. Kamari ge basa dewek megat saurang lalaki, nutas balik ti onangan manehna ti popolotot ka dewek. Kapan teu make lobat catur deui harita ku dewek dikiprat beungeutna kuat ka mejer atuh didinya kene tuluy harita ku dewek dirangsadan pakeanana nepi ka bulucun teu dikolor-kolor acan malah harita manehna tuluy cingogo sisi kebon bari harita teh heueuh bari nungkupan bogeg bagonagog majarkeun teh cenah bagonagog cenah euy dah si eta mari ngomong geus sok ka mana karep sia ai heueuh teh parentah basa Smita teh euy. Syawai cina kudu dihancar teh euy. Nasi Darta wae cina. Baturna ngareret sedang nyiruk mini mah jeung si Sebul ngadedempes bari ngadedengekeun. Keun utang mana mah si Darta, tapi anakna ge ngaran si Nurmi cina. Lain si Nurmi atuh si Rukmini. Tahuuh leuk si Rukmini. Kudu dibereskeun cina. Samala anak buahna si Darta lamun aya mah nu pipiluan dibereskeun kabeh. Temal baturna rampog. Puguh hate nyiruk mini kontan ngahayam panas. Samalah si Sebul ge timbul ngageremet ngadenge omongan eta dua urang lalaki. Caraha teh komo ngadenge rek ngalanyawa Mang Darta jeung kulawargana. Nafsu nyiruk mini geus tetrejel, hayang niheulaan ngayakeun tindakan. Ngan hanyakal si Sebul ditoelan bari harewosan nyarek ulah waka ngajak ngayakeun tindakan sabab karunya kaduboga warung bisi daganganana ancur. Nu tangtu bakal ngarugikeun ka diri batur. Yuh, ngadeta wedek mah euy ngarasa teu tega euy. Nakayana ka ngaran si Saha euy si Darta. Ya, teu tega kumari laing make aya turan teu tega sagala. Mana sidakeun mah cit hayam anu geus nguyung teh teu tega ngaranna. Heuh, teu tega ona mana duh sutenan dumeh ceuk si Abah Sasmita. Nu ngaran si Darta awakna siga congcorang murus, sakeupeul jeung bajuna. Samalah ceuk si Abah mah si Darta teh pasesaan pehong cenah kitu. Cek baturna ngahina ka waruga Mang Darta ngadenge omongan kitu nyiruk mini menit kekerot hayang sagampleng kamplengeun nampiling leuh paduli teuing atuh masing pasesaan taun ge siga cakung ogena ha perkara gelut mah ulah ngarewet kana warugana rek jangkung gede siga buta atawa siga kingkong ari rek pecek lek rek cengkrang siga congcorang murus pokona mah gelut teh nah eleh-eleh teuing atuh alah. Pokona mah nu gelut mah nu eleh ngaleleh nu meunang hehe. Kitulin, kitulin. Montong gimir, montong ringrang hariwang salila urang. Apa barengan jeung si Badak mah teu. Jeung dewek si Badak. Tenang we lah. Alah, Badak teh lamun geus nubruk sakali ge terus ngacungkel, komo disulukeun ku culana. Anakeuna kana beuteung pan budal badil. Bah kadutna teh, cek baturna meni asareueus ka Dewa Wanen. Make jeung seuri ngagak-gak sagala. Jep jarempe tuluy ngaropi deui meni cacaleuhakan. Sedengkeun jalma-jalma nu pangheulana tas ngaropi gancangna tinglaleos taksiran mah geus boga rasa curiga yen eta jalma nu duaan teh rampung. Nu aya kari nyiruk mini jeung si Sebul kitu ge. Teu lila nyiruk mini gancang mayar urut ngopina. Terus arini teh eta warung sanggeus rada jauh reg nyiruk mini ngaraneg bari nyalingker kana iuh sabab harita panas poe keur meujeuhna moreret pok nyiruk mini nyarita. Ari Sebul kunaon gawe nganoelan wae ka euceu?
Sedeng ece mah tadi meligis ngegeremet hayang sagampleng-gamplengen mepeh cungurna manusia nuduaan. Komo kitu manehna aya ancaman rek ngalah nyawa abah, bari ngahina beak daek ka waruga abah. Nah sebul atuh henteu ngarasa nyeri hate henteu kadenge kana omongan jelema nuduaan di warung. Teu ngarasa panas ku omongan nu ngahina ka abah. Lain kadua ngagiti cungurna malah noelan kalawan nyarek ulah ngayakeun tindakan ka ece. Sieun sebul teh. Nyi Rukmini siga nu ambek kasih sebul. Tapi nu diambek nama malah Suraseuri siga nu ngarasa lucu ku ana caritaan Nyi Rukmini. Ngaso heula ngaso ngaso. Sadaya harita si sebul tuluy nyarita. Hi, ulah waka boga sangkaan gitu ceuk, ulah waka salah harti atuh. Lain kuring sieun atawa teu wani nyareupan ka jalma nuduaan teh. Nyarek sotena ceuk rek ngayakeun tindakan ka jalma nuduaan karunya we kana boga warung atuh ceuk. Tangtu daganganna ancur. Saurana we kasebut jelema gelut mah, dina leungeul teh ka mana bekna kitu. Lamun ngadek ka mana cekna? Bari leuheung ancur dagangan kumaha lamun cing boga warungna ka bawah cilaka ben urang ge ka bawa nya ngadosana kitu ceuk kitu pangna kuring nyarek teh lain ngahinakeun ka euceu lain teu milu gemes ka jalma nuduaan puguh hate mah kuring geus ngagremet ngan eta ngingetkeunna ka nu boga warung sok cieun ancur daganganna kitu lamun lain di warung mah leuh sigana tadi geus dipihulaan ku kuring tapi kitu ge lamun manehna ka urang nyeun kurang ajar atawa henteu hianat. Rek hianat, syokomo barinya maboga itikad rek nyeun ka delengesan. Kamang darta ku parentahna anu ngaran Pasyasmita. Duh, sigana kariku mah beuhnya we rek narohkeun antara paeh jeung hirup teh. Tema si sebul atuluk Nyi Rukmini geus dikitukeun mah melengu. Teu lemek teu nyarek keur kitu lutung disada bari ngagebig-gebig tak-tak Nyi Rukmini. Taksiran lamun dijelema mah ngabejaan ka Nyi Rukmini jeung ka si sebul. Atuh Nyi Rukmini ngareret kalutung bari ngucapkeun awakna. Ari si sebul harita ngareret kabeulah kaler ana breh teh jalma anu tadi di warung teh katingali keur tinggareding. Siga nu rurusuhan rek aya teangeun meureun atawa susuleun. Ceuk, nyaling keur heula ceuk. Ieu bari bawa lutung itu jalma nu duaan tinggareding ka dieu yeuh. Sok buru-buru nyaling keur. Keun disangareupan ku kuring ka. Buru-buru ceuk bising keur ka dieu.
Si Sebul alewoh nitah nyumput ka Nyi Rukmini, sanggeus katingaliun mah gancang Nyi Rukmini nyalingker kalebakeun jalan. Sedeng lutung teu daek Jempe angka kuku. Jempe sia Utun, montong di sadawai Jempe, urang nyumput jeung kula. Nyi Rukmini nyarek ganeng ka lutung jep lutung teh siga nu ngarti. Harita si Sebul nganggo geu cingogo tuluy milangan dukuit dina dampaleungeuna. Bari panon ngareretan ka beulah kaler. Bekilila jalma nu duaan beuki deukeut akhirna anyog ka palebah tempat nukeur dipake cicing ku si Sebul. Sedeng si Sebul pura-pura teu ningali, jongjongan milangan duit dina dampaleungeun. Reg eta jalma duaan ngarandeg silih reret. Kojengkang saurang nyampeurkeun ka si Sebul tuluy namprakeun dampaleungeun ti gigir. Rada nyepakeun bujur ka si Sebul. Meunang 2-3 kali mah ku si Sebul teu direret-reret acan, jongjon we milangan duit aya kana 2-3 balikan. Kituna teh duka ngabibita kanu nyampeurkeun duka sakadar mancing neangan jalan piributeun. Geus aya mah para mitra sababaraha kali bujurna si Sebul disepak, kakara ngareret kagigir kitu gelalaunan siga nu asa-asa. Breh katingali gigireun aya nu namprakeun dampaleungeun. Padahal tita tadi geus katingalieun ngan si Sebul pura-pura teu katingali. Ret si Sebul tangah kana beungeut sarta nanya. Gih, kunaon kita ngaduan ajungan bujur batur pada ya. Lih, dianggap kuing tunggul tau bagi kita. Lah, tong abi-abi siap bila aku dengarti kan maksud dewek. Lih, ini aku ingin nanyakan lah mengerti mak tu. Nah, maksudnya kan nyepakan bujur kuing segala. Benar si lain dengarti kan maksud gila. Setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun, naon maksudna? Rampong ngiceupan ka baturna. Nanyakeun maksudna nya teh. Mun teu tadi atuh nanyakeun maksudna. Lain ajongan bujur nu mata kuring teu ngarti. Kuniang si Sebul nangtung sedang Nyi Rukmini mah nyempod bari ngawaskeun ti lebahkeun jalan kahalangan ku tangkal saliara. Jadi geus nyaho maksudna dewek namprakeun dampaleungeun? Geus. Naon maksudna ari jalma namprakeun dampaleungeun? Naon tanah narikil? Rampog nanya bari tetap namprakeun dampaleungeun. Malah ayeuna make jeung nulak cangkeng sagala suku edeg sabeulah panon runut rinat. Jadi nurutkeun sakanya kuring mah. Setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun teh tanah eta nu Si Sebul teu dikebatkeun ngomongna. Tanah naon? Tanah naon? Pokok ngomong sia. Make jeung asa-asa kuas polon sia. Setiap jalma nu namprakeun dampaleungeun teh di setengah jalan tanah jelma musyapir atau para main. Setan sia. Cucungah na ker aing direken musyapir. Direken tukang para main. Goblok sia. Sugan tolol sia. Rampok ujug-ujug tipu pun cereng. Ulawaka buka mata tulur. Ulawaka nasde ngari segala upati. Nya salah kuring nyebutkan gitu. Nyebutkan setiap jalan nunam prakun dan palengen di setengah jalan tanah musyapir. Atau nu para main. Cing air musyapir atau nu baramain alias nu jajaluk minta duit kanu panggil di jalan basampangan bari cocorowokan di mana-mana geus musyapir mah sok namprakeun dampaleungeun teh ngasongkeun duduku butut ditangkarakeun atau kaleng kosong da kitu. Mondong kalaka omong sia. Dina tu diajak ngomong sampean. Dalam untu diajak ngomong mah bet moal nya teh kuring make jeung cewek segala. Bisa sia ne mah. Rek teu bisa ni mah, lah soalnya buka bibir atuh kuring mah. Tema si Sebul teu riuk-riuk siga nu gimir. Sakitu adu hareupan jeung jelema jangkung gede. Saleungeus harita teh para mitra. Terus celengkeung batur nang ilu ngomong. Montong loba teuing atuh siang ngomong sia badak lah kiprat we kadinya cecentrungna bari nage. Pira ge umat pentil kitu patut. Pokna ngahatean. Si Sebul ngareret kalawan ema. Yih, cong sok nitah hati bener lur. Munyi ayaku ngawabarikuna ker nitah nipratek kawas lain jelmawen ngomong teh. Hah? Nain jelain jelma gitu. Rampung saurang de muncer. Gila mun sampean ngakukin jelma mah ulah nitah hati bener atuh kabatur. Barina gitu payus tuh pandas. Kasebut jelma mah ngaruhan hati bener ke manusia deui atau ke jelma deui. Ieu kibaraya, lamun urang ngakukeun manusia atawa jelema, lain kitu kuduna tapi kudu hade tata, hade basa, alus semu biar budi, ngarti kana sopan santun, bisa kana ngaji diri, ngaji rasa, bisa ngarampangan batur,
bisa ngarambak kanangan sorangan. Terakhir dengki, terajaya kan iaya. Kitu nu disebut di lemak mah. Ah, pidato atau dakwah sih, ha? Oh, lain pidato lain dakwah. Kuring ngomong biasa gitu. Jelema naon ngaranana nu pidato atau dakwah di jalan Pasampangan. Ari eueuh sasaha mah. Payus disebut jelema teu hideung meureun gitu. Bisa, geura rinit beurina ge ka ditu lah ganggu ka kuring. Napsi-napsi we jelema mah reka kaler, ka kidul, ka wetan jeung ka kulon. Da tadi ge teu babarengan jeung sampean teh napsi-napsi we. Ngaso heula para wargi sadaya si sebul ye. Nemongkeun lelewa para mitra sadaya nyeun gara-gara ngaso heula ngaso. Sadaya harita rampung nyarita deui dewek moal kungsi dititah unur hareupeun sia tapi kadieukeun heula kadieun rampung nu tadi namprakeun dampalengeun ngomong deui malah ku ayeuna make jeung ngakilir-gilir bedog sagala naon kadieukeun teh baraya digugur ti angin ujug-ujug kadieukeun we heuh eta nu ku sia dibilangan bieu dina kokod leuh yeuh duit nu dibaksud ku sampean teh heuh tema rampog meni tegeg. Oh, itu dulu. Tung-tungnya kudu nyerengkan duit. Mau bisa, ho. Ya mah, duit mu. Oh, atuh. Ilih. Itu anyuting, ho. Disarengkan mu asya. Oh, itu. Kayak kubawa, leta batur, tebenang di mua-mua. Nah, on siya make hor-horan monyet siya teh, ha? Jinnya kurin monyet, dinya oa. Monya monyet diajakkan ngomong ku jelema. Ini oke, belur lah. Siapa yang kula nyaring kini duit kan Nika? Duaannya. Lebih tuh lah kula rek ngabejakeun heula ka anak Nika gitu. Di mana kaula cilaka Nika bisa ngabejakeun ka anak pamajikan kula. Perlu Nika nyaho ka ngaran Nika. Ya. Perlu Nika nyaho ka ngaran ye. Si sebuah kalah rek nerangkeun ngaran. Kana ngaran sia perlu nyaho. Kana berkala duit perlu. Saha ngaran sia deuleuh. Tema rampung para mitra ngadon ngahaminan. Karena omongan si sebul. Dikil anak-anak tu, siang meh kau lah ngabejakin ngaran usah bener na. Kalau rek tumanya ke Anika, hari tadi Anika waktu di warung. Rek ngewak syah tadi. Rek mahala syah, malah cek Anika rek terus diberesan jeng anak-anak na. Syah nurut diberesan nyawa nanti ku Anika cek itu. Dewek rek ngemeresan nyawa nungaran Sidarta. Kadengi? Hah? Sia anak Sidarta lain, ha? Hihihi, aku kebeneran, aduh. Ker Anika mah. Aya maksud jeung tujuan anu tangtu rek newak atawa rek meresan nyawa ngaran Darta bari moal susah neangan sakali deui kula rek nanya ka Andika geus apal kana rupana ngaran Darta lamun can apal kana rupana sok komo canyaho padumukana mah ku kaula rek dibejakeun ngan dina mentana duit ku kaula ulawak kabeh sabab kaula geus butuh keur meuli ka joi teh lah kadahlah lamun sarupa kitu silaing apa ka ngaran si Darta. Kalau nyaho gogobrogna, di mana gogobrogna Sidarta? Ye, naca nyaho kitu Andika ngaran Darta. Nu madak dewek nanyakeun ge can nyaho irung-irung acan. Ye. Lamun serupa kitu mah dua Andika teh. Eueuh bedana we samudeuk kieu.
Morehan tongo dina tumpukan huut. Ari tai kotok dina cukang irung. Teka dele malah teka ama-ama acan. Ya, ari hayang nyaho kangaran Sidarta nurik ditewa ku Andika duaan. Dewek pisan Sidarta tengaran di mana? Balegung sia. Si Sebul ngakukeun ngaran Darta make ditungtungan nyebut balegung sagala. Bara kata krampong seuri mania sasuka, si Sebul ngakukeun ngaran Darta. Geuning kieu dodong hesna nu ngaran Sidarta teh Juneb. Pananya dewek mah geus nyeda ka aki-aki pikun. Si horeng, si mana horeng, oi benceu geuning. Atuh pantar kieu mah ditindas kieu moal teu pajet deuleuh. Nu bener sia. Bener sia nu ngaran Darta. Ye, nu madak dibejakeun ge kula ngaran Darta kitu. Geuning sia jujur make daek nerakeun ngaran. Geus bosan hirup kumelenang di alam dunya atawa geus bosan hirup sia. Puguh we watak keneh mah kumelenang di alam dunya teh. Tapi keur diri kula kasebut manusia, manusia biasa ngan cek ukur ngabogaan kahayang jeung cita-cita kitu. Eta mah gumantung kana patokan di Maha Kawasa, nyatana Gusti Allah. Sabab kaula mah ngarumasakeun usi kersana Gusti, obah kersana nu ka Maha Kawasa. Tong boroning manusia sadanyak udeg tongo kolang taga ge. Roh godong-godongan Gusti Allah nu kagungan kitu. Tega sia kana laraan Darta. Tega. Tega kana pati. Ku Gusti we. Hayang pae sia. Ulah mah dewasa nyebutkeun hayang pae mah. Perkara hirup jeung pae mah teu ngaboga-boga. Nu mantak geus tong ngalobakeun catur weneh ge atuh lah. Tanpa bukur gerak-gerak we laksanakeun. Pancen ti nulungan sia nu ngarsi Sasmita. Aki-aki lamokeun teh telo. Manusia nu dikutuk ku Allah. Si Sebul ngalisankeun basa nu kasar nyungkalkeun pi amarahun batur. Amuing, amuing. Desang kaheuras pamatuk sia Darta. Cucungana keur kadulungan aing nyebutkeun aki-aki lebokeun teh telo sia. Kira-kira narek kaigaan sia si jajal jeung aing ha. Ih, aing ngaran si Darta mah teu butuh ku manusia nu rewel bawe loba tatanya. Nuna samadak lah. Cangke-cangke careham ari manusia nu loba huntu teh. Biasana mah geus sok lodong kosong ngalentrung kitu. Aing geura prak we laksanakeun pancen teh Guru Andika. Dina keur ngaran Sidarta, sasihung moal munur satunyang beas moal ngejat. Cadung munur sameureng meh tarung atuh haram ngejat someh perang bari nage. Desang ka gede sungut ta Sidarta teh. Anger we sungut ka ulama tibah lagi sagede kieu, bibir anger ti luhur. Hiji ti handap hiji, balik-balikan sungut anuka. Tamleg we juga bawal muning gitu. Kurang ajar sia. Siap. Si Sebuah tersangkaran cingis. Hari tadi totok banget ku perup teh kentak ngadoyongkeun awak. Bari nepak lengan rampok nu dilanih si badak. Siap. Si Sebuah males. Hari teteh males rek ngahanca tulang iga ku perup kencang. Korokaya. Si badak teeleh rikat kentak manena ngarengkong. Celeng luncat di tukang, terus mere pasangan kitu di si Sebul ngebreh ke jurus-jurus. Di barung kupanon runut rindat ngabagi reret tului ngojengkang muter. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso.
sadaya, si badak nyeredeg de nyerang ngabistelkeun gempuran peureup nu badak jeung keker ting hariuk ting belesur. Sabalikna si sebu leuwih cingcing hut-hetna kiresan gempuran nu jadi lawan. Gilak si badak malik diserang ku si sebul. Jeleng hiuk cedak ku waktu ieu. Si sebul kabeunangan tarangna katoto gempuran peureup si badak. Dayagdag si sebul ngadayagdag keur kitu disusul tepus. Cabron koloyong si sebul ngoloyong sabab sirahna kagempur ti gigir. Nyaan si badak hayang puas na teh harita si sebul keur ngoloyong teh dipino deui, diberet teungeulan kepang nu cukup rosa, ngahanca kana punduk dibarengan ku sora nyentarkeun hate. Cabron bro si sebul nyuk seru. Tapi teu kadenge ngagoak teu gegerungan ukur kitu we. Ukur keur aciga nu sujud pada katak si badak seuri. Nanaonan sia ngadon sujud di nu kitu Siddhartha. Rek sameang malin di nu kitu tempatna sia jurig jarian di masjid atawa di tajug. Nari sia mahiwa teuing ngadon sameang di nu kitu patut Siddhartha. Kunaon sia teh Siddhartha boga panyakit tujuh kuriling atawa katepaan panyakit hayam disebut ku cekak teh. Nah atuh boga panyakit kawas hayam ku taun mah make diajar gede sungut bebeuleukeu kawas nu jago. Kawas nu bisa nolak pibahyaeun ditutuh ku bedog komo moal teh sakalinga kelenceng hulu sia cacakat teungeul sakitu geus nongeng sia tapi aya alusna ketang balik-balik kanan sia ngayonan dewek moal aya waktu pikeun sasama teula ka inung nu ngandung ka bapa nu ngayuga pek geura sasama teula geura cipta heula nyangkerdong ngaliang kubur sing tegas sing sidi wayahna sasarat poe ieu sia bisa nelegana alam dunya sabab dari dewek geus canggih rek meresan nyawa sia nu matak wayahna sing pasrah ke anak pamajikan sia mah nuturkeun geus tong lila-lila teuing sasamat Siddhartha pirage nyamat kaduaan di antara indung jeung bapa aki jeung nini montong disamat deuleuk kitu omongan si badak para wargi sadaya percayaeuna ka nu rek diparagatkeun nyawana. Mang Siddhartha bari seret si badak ngalugas bedog. Kulilap harita bedog para wargi sadaya ngakulilap. Kasorot ku Batara Surya. Anu matak seram kadeuleuna da puguh bedog tas meunang ngasah sakitu nyempringna. Moal henteu kana buuk oge teurak. Nyaan si badak rek nyieun kabiadaban. Harita bedog geus diangkat kalawan diheumatkeun rek nunggal jangga si sebul. Dibarengan ku sora ngagorowok matak ngalenyap kana hate. Gorentel si sebuah tersangka manehna ngagorentel kasisi atuh bedog si badak temahna ngadon nimpah kana batu kuat ngapuricak bijil kembang seuneu samalah rompang da puguh sakitu tarikna. Waktosna see paramitra leuwih ka dieu heula carios nyambung nu judulna Rukmini Nagihpati. Urang teraskeun enjing para mitra sadaya Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun atuh watatangge haturkeun nuhun mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permi.